Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Wilujeng enjing pamirsa. Alhamdulillah dina dengat ena orang tiasa patepung laung deui dina pidangan utang tosna jantan kamemet wargi Jawa Barat nyaeta kala warta. Ngabagi warta kabalarea. Dina edisi dinten Salasa kaping 13 Desember 2022 disareng kusim kuring Gumelar Jaya. Oge sim kuring Fauzia Sahro. Damang Fauzia masyaallah. Awis tepang ya. Tos lami pisan tenyarangan ka Gumelar sareng pamirsa. Tang tosna pamirsa kumaha damang? Mugia tang tosna urang sadayana dina ginanjar kalau dijengan Allah Subhanahu wa taala. Amin. Amin ya robbal alamin. Akang ayeuna teh masih keneh dinten Salasanya. Alhamdulillah. Masih jauh keneh ka pakanci gitu nya. Biasana pakanci teh unggal Sabtu sareng Ahad. Minggu pisan. Tapi upami Desember sasi atau sasi Desember teh itu pasti yang harapan libur panjang Nataru, Natal sareng Pabaru. Pasti upami tos Natal sareng Pabaru liburna panjang pisan, pasti wewengkon-wewengkon di Jawa Barat itu diserbu ku wisatawan. Sok upami urang ningal kitu nya di Kota Bandung wae, upami di kota mah pasti alun-alun, Serama Braga. Yeah. Teras deui Asia Afrika, Asia Afrika pasti upami bari ka Bandung Barat aya Lembang, aya Ciwidey oge. Tah pokona seueur pisan upami di Cimahi kumaha Neng Zia? Upami di Cimahi kitu nya. Lumayan lah masih rada macet oge komo mun Sabtu sareng Ahad oge Kang. Kusabab kota Cimahi teh janten kota anu paliwatan sih sebenarnya sanes tempat anu janten naonnya pacicingan lah gitu. Gitu, tapi tangtosna seueur pisan mung kuliner-kuliner kitunya di Cimahi mah. Tupami bade ka Sukabumi ya biasana mah Geopark Ciletuk kitunya. Terus kamana deui tah upami di Purwakarta? Kabupaten upami ka Purwakarta sigana seueur oge aya curug Kang di Purwakarta teh. Curug Cijalu teh ya kitunya. Terus deui wah pokona mah seueur pisan gitu ya. Pokona se-Jawa Barat anu tiasa didatangan kitunya biasana Puncak Bogor ieu teh pasti macet jeung rame di mana-mana. Kada takita-kita komodai ayeuna pan Cianjurna rada gempanya kan. Ya, bisi aya longsor, nyantan kedah ditinggali heula gitu urang teh upami bade angkatan. Ieu kumaha ieu cuacana gitu nya. Kumargi kitu nya ayeuna mah rada hujan oge gitu. Leres, mas jantan cuacana ieu teh masih kene berobih-robih gitu nya BMKG oge. Dugi ka April upami telapat mah pamirsa ieu teh ngemutan ka sadayana masyarakat kedah takita kitu waspada ngeunaan potensi bencana hidrometeorologi sasiga nu caah dengdeng, teras uruk, pokona nu kadaritu jantan orang memang di kedap di Nataru jeneng kedah taki-taki ku potensi bencana di Jawa Barat. Mohon gitu. Biasana oge kitunya si bencana teh di akhir tahun tah sok rada-rada amit-amit tapi tapi upami ningali ka tukang gitu sama bertahun emang seueur pisan kitunya sok aya wae jantan memang kedah taki-taki terus pada sekali di pamirsanya. Saat acan urang kana warta urang ngemutan di pamirsa kanggo ulu biungna dina media sosial TVRI Jawa Barat aya mangga kitu ke ricik rincang salam-salam atuh nepi ka yeuna lawan kon sewang-sewangan. Insyaallah tangtosna dina jerangan katilu urang aoskeun saan atas ulu biung dina media sosial TVRI Jawa Barat. Oge wilujeng milang kala. Nah, kasaha eta teh? Ieu teh kangge ibu-ibu DWP TVRI Jawa Barat makanya. Nah, saat pisan mugia tangtosna makin kuat deui, makin solid deui. Amin. Pamirsa, yuk kana warta anu munggaran. Upami orang ningal kita tezianya di lo minggon kamari kapengkar dua minggon kapengkar serpisan bencana kitunya anu narajang Jawa Barat salah sajinya ta gempa. Nah memang gempa uruk ya teh memang jantan naon nya jantan tos biasa tos sanes tos biasa mungkin jantan kahariwangan wargi Jawa Barat kumargi naon ya daerah nate di lingkungan leuweung kitu ya pagunungan. Tah memang upami bencana pamirsa tangtosna teu hungkul ini sareng urug. Caah oge ieu teh tangtosna matak hariwangeun masyarakat Jawa Barat. Tah urang ka Kabupaten Bandung ayeuna. Caah dengdeng narajang kawasan Kertasari Kabupaten Bandung. Balukar eta kejadian teh aya sesa material leutak anu 4 cm di jalan pedesaan sepanjang 200 meter anu ngaganggu aktivitas warga. Sababaraha video amatir warga nembongkeun detik-detik caah dengdeng di Kampung Jirawa, Desa Cibeureum, Kecamatan Kertasari, Kabupaten Bandung, alatan intensitas hujan gede. Katingali dina eta video sababaraha unit motor jeung saurang warga kabawa palid, tapi untungna masih bisa diselametkeun.
Sabada eta caah dingding teh, material letak 4 cm ketinggali masih minuhan jalan desa sepanjang 200 meter. Aktivitas warga antukna kaganggu, khususnya anu mawa kendaraan lantaran jalan jadi leueur. Sekretaris Kecamatan Kertasari Anjar Lugiana netelakeun, pihakna bakal sagancangna koordinasi jeung Dinas PUTR Kabupaten Bandung, pikeun ngayakeun tinjauan jeung ngomean drainase di ieu kawasan. Sangkan teh kajadian deui hal anu sarupa. Di Kabupaten Bandung, Rian Agustian, kontributor TVRI Jawa Barat, ngawartakeun. Upami orang tadi ningali kitunya memang dugi ka motor gede ge ka bawa palit kitu jantan gede pisan eta caah dengdeng nah jantan memang kedah tak kitu terus padat tapi masalahna tadi itu saluran drainase anu memang teu acan bener kitu jantan memang nu kahiji upami dina usum ngiji teh kabersihan saluran drainase saluran air eta bener-bener kedah diperhatoskeun deui jantan ulah nunamina micen runtah sembarangan gitunya eta kumaha plastik gitu pamirsa anu hese terurainna janten orang riksa diri gitunya tezia pamirsa nunamina tong micen runtah sembarangan janten orang ngajagi alam orang tiasa aya nunamina daur ulang oge janten upami orang ngajagi alam alam oge bakal ngajagi orang sadaya mohon laras pisan kang tah kumargi kitunya nuju musimna ieu teh musibah siga ieu teh warta di Kabupaten Purwakarta kang janten di Pemkapna teh ngantisipasi ku sabab curah hujan anu terus ngerepan tea serta musibah alam anu mindeng kajadian di wilayah Indonesia ngalantarankeun pamarentah daerah Purwakarta ngalaksanakeun antisipasi kasiapsiagaan bencana ku ngayakeun pelatihan nepi ka simulasi evakuasi korban musibah. Kar memadamkan api dengan segera sementara itu dari personil gabungan terus metakeun tarekah ngevakuasi para korban musibah angin puyuh anu nganjurkeun wilayah di Purwakarta. Kahuruan imah rusak nepi ka tatangkalan ruk-ruk ngalantarankeun rea warga anu tatu. Para personil tilu paning unsur kalawan sigap ngalaksanakeun tugas jeung fungsina sewang-sewangan. Evakuasi warga diutamakeun pikeun ngurangan kamungkinan anu panggorengna. Usum ngiji, anu masih kena rejeng kalawan ditaksir puncakna di awal tahun 2023. Ngalantarankeun pamarentah daerah Kabupaten Purwakarta ngalaksanakeun kasiapsiagaan musibah. Pangpangna musibah alam kaya ninglini, gunung ngabledug, nepi kacaah geus kajadian di sabaraha wilayah di Indonesia. Purwakarta dikepung ku tilu sesar, ti sesar Lembang, sesar Balibis jeung sesar Cimandiri, sarta ayeuna Walungan Citarum. Ngalantarankeun Purwakarta kudu leuwih konsen sarta waspada kana musibah hidrometeorologi atau musibah sejena. Ratusan urang personel gabungan disayagakeun jeung alat taktiksna. Malah mah 15 tina 17 kacamatan anu aya geus dijieun relawan Desa Tangguh Bencana kalawan dibekelan ku pelatihan jeung simulasi. Sanajan kitu, Kabupaten Purwakarta nepi ka kiwari masih kene aman sarta tae kajadian anu pika hariwangeun. Di Purwakarta, kontributor TVRI Jawa Barat Alex Supriyadi ngawartakeun. Wah, saya pisan ieu ti Pemkab Purwakarta, ieu teh kumaha carana urang teh kedah siap siaga teh ya, Kang? Kumargi memang ieu teh penting pisan aya sosialisasi ngeunaan bencana-bencana komodei kan ayeuna nuju musim nyaranya bencana-bencana teh tamoga wae kitu nya tiasa dicontoh kitu nya ku kabupaten kota di Jawa Barat. Baras programnya penting pisan kanggo edukasi ka masyarakat. Kumargi masyarakat jenten terang kedah ka mana? Kedah ngalakonan naon upami aya musibah kamari tangtosna lini narajang Garut teras kamari oge sempet karaos oge di Sukabumi lini oge teras tadi Garut. Sukabumi teras nu paling parahna nyata di Cianjur kitu jantan memang teu hungkul bencana lini tsunami oge tiasanya amit-amit nu jubilah teras di nunamina urug terus tatangkalan nu ragrag janten memang nunamina edukasi penanggulangan bencana ieu teh kedah disosialisasikeun di sadayana wilayah Jawa Barat janten sadayana terang kedah ka mana kedah ngalakonan naon upami aya bencana komedi kitunya ka titik-titik kan biasana tos aya geuningnya titik-titik nu rawan longsor gitunya nu osok kacaahan anu osok dini tah masyarakat anu di pedalaman lah nya
khusus nama kitunya kedah diedukasi pisan ya Kang ya. Harus pisan jantan, iya penting pisan kanggo edukasi ngenaan bencana. Tah ieu teh masih kana ngenaan bencana tapi sanes lini urug atanapi anu sanesna ieu teh bencana kanggo manusia nyalira ieu teh ngenaan narkoba ieu teh matak bencana kanggo manusia. Tah pamirsa urang ka masih kana tangtosna di Purwakarta Jawa Barat ieu teh Sat Narkoba Polres Purwakarta ieu teh nyerek salapan urang palaku tukang ngedarkeun narkoba anu salah saurang diantarna anak saurang anggota DPRD Purwakarta. Ieu salapan urang tukang ngedarkeun narkoba nyaeta dua kelompok anu beda anu dicerek dina operasi Antik Lode 2022 di tanggal 16 November nepi ka 25 November. Opat tina salapan urang tukang ngedarkeun narkoba ieu ukur bisa tungkul waktu dibawa ke ruangan konferensi pers di gedung Satuan Narkoba Polres Purwakarta. Maranena tukang ngedarkeun narkoba jenis sabu jeung obat-obatan anu dilarang. Saurang tina opat palaku tukang ngedarkeun narkoba kanyahoan anak anggota DPRD kalawan inisial FFR. FFR dicerek bawarengan jeung baturna sarta saurang AWW. Maranena keur make sarta ngabagi-bagi barang haram sabu kana sababaraha bungkusan leutik. Sedengkeun 5 urang palaku sejenak mangrupa kelompok spesialis tukang ngedarkeun ganja. Waktu dicerek, pikeun ngabobodo polisi palaku nyumputkeun ganjana di jero panci. Tina salapan urang eta pengedar, polisi nyita barang bukti narkotika jenis sabu anu beratna 16,80 gram, ganja 810 gram, obat-obatan anu dilarang 650 siki. Jeng 5 unit HP. KB tersangka dicerek salila operasi Antik Lodaya di tanggal 16 November nepi ka 25 November 2022. Ia para pelaku tukang edarkeun narkoba teh diancam ku pasal 114 ayat 1 sarta atawa pasal 112 ayat 1 Undang-Undang Nomor 35 tahun 2008 ngeunaan narkotika kalawan ancaman hukuman maksimal 20 tahun penjara. Di Purwakarta, kontributor TVRI Jawa Barat Alex Supriyadi ngawartakeun. Bencana tangtosna anu langkung sadis gitu ya, kumargi ngarahna biasana mah anu marulang kali gitu nya anu anom sadayana jantan ngaruksak bangsa gitu pamirsa. Sekali di tangtosna mugia bencana siga kieu tina bencana alam atau napi bencana manusia nyalira tiasa benar-benar nyinglar di bumi Indonesia gitu. Pamirsa tangtosna masih kena warta anu sanes, urang reuhah sekedap tong ka mana-mana. Gimana? Bersih dan jernih kan siarannya? Jangan khawatir, semua ini gratis. Tidak perlu beli kuota internet dan nggak perlu biaya berlangganan. Bagi kamu yang masih menggunakan TV analog, cukup dengan satu langkah mudah. Untuk televisi yang sudah siap digital, cukup scan ulang siaran TV kamu untuk menangkap siaran TV digital. Banyak pilihan programnya, bersih gambarnya, jernih suaranya, dan canggih teknologinya. Ayo! Kita beralih ke siaran televisi digital. Haturun pamirsa, masih di Kalawarta. Ngabagi warta kabalarea. Kang Gugu, oge pamirsa, ena urang lajengkeun wae wartana ieu teh ti Kabupaten Bogor ngeunaan di tengah ngajahulna harga endog hayam di pasar-pasar Mapak Natal jeung Pabaru. Ieu teh kelompok ketahanan pangan Manggis Hiji RW 04 di Desa Dramaga Kecamatan Dramaga Bogor Jawa Barat ieu teh mimiti kabanjiran pesenan endog deui ti warga RW 04. Dina mangsa terus ngajalna harga endog hayam di pasar-pasar anu ngahontal 30.000 sakilona dina dangka waktu 2 minggu katopernakeun dina Mapak Natal jeung Pabaru. Ngalantarankeun tukang ternak hayam petelur kelompok ketahanan pangan Manggis Hiji di RW 04 Desa Dramaga Kecamatan Dramaga Bogor Jawa Barat netelakeun mimiti banjir ku pesenan endog. Kalawan harga Rp20.000 sakilona, endog hayam anu dijual ku kelompok Manggis Hiji. Produksi endog hayam tina 150 hayam mimiti kabanjiran ku pesenan langsung ti warga sabudureun.
Program ketahanan pangan ieu teh anu kakara lumangsung 4 bulan ieu kiwari mimiti karasa mangpaatna ku anggota oge warga RW 04. Alatan hasil endog hayam anu dikokolakeun ku kelompok warga teh bisa dijual ka warga sabudeureun atau dijual ka pasar jeung agen endog. Saiful Hardi, kontributor TVRI Jawa Barat, ngawartakeun. Pemirsa, orang ngalih kana warta anu sanes siti urang ka Indramayu ayeuna teh. Satuan Reserse Kriminal Polres Indramayu Jawa Barat ngabongkar kejahatan tukang nimbun BBM subsidi. Pemirsa teh salian ti nyerek tilu urang tersangka, polisi oge nyita ribuan liter BBM jenis solar anu rek diseludupkeun ka DKI Jakarta. Tilu urang tersangka tukang nimbun BBM subsidi jenis solar ieu dicerek ku Satreskrim Polres Indramayu di wilayah Desa Loh Bener, Kabupaten Indramayu. Di lokasi dicerekna tersangka petugas manggihan 5.000 liter BBM solar anu erek diselendupkeun ka daerah Jakarta kalawan harga industri atawa non subsidi. Kaungkapna ieu kasus awalna tina kacurigaan petugas waktu saudit aya mobil pick up anu keur ngeusian BBM kalawan jumlah anu rea pisan. Eta kendaraan teh nampung 1.000 liter BBM jenis solar. Sabada dilaksanakeun pamariksaan, polisi manggihan gudang anu nyimpen solar subsidi anu eusina 13 kumpah atawa dirijen toren jeung 5 anu eusina diantarana 5.000 liter solar lengkap jeung pompa paranti nyedot sarta selang BBM. Polisi oge kiwari masih terus nyusut tilu urang palaku sejena anu geus asup kana daftar pencarian orang. Tina kalakuana, para tersangka diancam pasal 55 Undang-Undang Republik Indonesia nomor 22 tahun 2001 ngeunaan gas jeung minyak bumi kalawan ancaman hukuman panjara 6 tahun jeung pidana denda anu gedena 60 miliar rupiah. Ti Indramayu, kontributor TVRI Jawa Barat Makmur Hamdalah ngawartakeun. Di Kabupaten Indramayu ana urang ngali, wartana ti kota Tasik pamirsa ieu teh mahalna harga kacang kedele anu nepi ka Rp14.000 sakilona, ngabalukarkeun sababaraha pangrajin tahu di kota Tasik Malaya ieu teh jumerit nu antukna kapaksa ngurangan produksina. Ngajauna harga kacang kedele anu signifikan di kota Tasik Malaya, kiwari dirasakeun sababaraha pangrajin tahu lantaran teu saimbang antara penghasilan jeung pangaluaran. Harga kacang kedelai anu nepi ka 14.000 sakilona geus lumangsung ti sabulan ka tukang. Kiwari pangrajin kapaksa ngurangan produksina nepi ka 50% lantaran harga jual tahu can bisa ditaikeun. Salian ti eta, salah saeuji tarekah sangkan teu nandangan rugi ku cara ngeleutikan ukuran tahu. Para pangrajin tahu miharep harga kacang kedelai bisa normal deui jeung aya subsidi pikeun pangrajin tahu tempe sangkan usahana tetep mayeng. Di kota Tasikmalaya, kontributor TVRI Jawa Barat Tony Sontani ngawartakeun. Memang ieu teh kebutuhan pokok teh nuju ngajarawuh. Komodai kitunya ieu teh bade nyang harepan kitunya Natal sareng poe barunya kan ya. Leres pisan. Janten tadi naonna mina teh nyelundupkeun BBM. Teras teh ketahanan pangan. Janten dog mereka naik deui janten biasa nama upami aya wargi anu gaduh ternak alit-alit biasa masuk meserna langsung ka ditu gitu jantan langsung ke patani jantannya mugia meureun siga namanya kumargi upami ka pengepul gitu biasa nama kan koiji ongkosna aya ongkos aya itu na jantan biasa nama upami ka patani langsung mah biasa langkung mirah tah kitu jantan mugia tahun 2022 ieu ya, dipungkas ku anu sae-sae tantosna di Indonesia tah tantos sabada deureuh urang nepangan otos ulubiung di media sosial TVRI Jawa Barat jantan ulah ka mana-mana. Halo semuanya, aku Modi, maskot TV Digital Indonesia. Aku akan membantu semua orang menuju migrasi TV Digital. Di mana? Di siarandigital.id dan call center 159. Ayo semuanya, dukung migrasi TV Digital. Bersih gambarnya, jernih suaranya, dan canggih teknologinya. Hatunun pamirsa masih di Kalwarta ngabagi warta kabalarea.
orang nepangan atau selobium di media sosial TVRI Jawa Barat, aya anu ka Instagram atau ka DM. Aya sahawata. Aya Teh Tati. Hatur nuhun aa teteh anu atos ngabacakeun pesan abi, muga Indonesia bebas di bencana alam. Amin ya robbal alamin. Salam-salam ka Kang Eeng. Kang Fajar anu aya di Sukabumi, I love you cenah. Hatur nuhun Teh Tati. Oke ieu teh aya salam-salam nanti Ibu Hajahwati cenah kangge Teh Jia oge Kang Gumelar cenah. Salam-salamna oge kangge kru TVRI Jawa Barat mugia sing sararukses ayeuna akhir tahun. Cenah siap-siap we engke cenah pas taun 2023 cenah mugia wae sararehat sadayana. Amin. Oh amin. Bakal ya, enaun 2023 nya. Jantan memang mugia tangtosa 2023 sadayana kahoyong kitunya tiasa kacumponan di 2022 kumaha irna minatnya kudu luwih semangat deh Kang pokoknya wah kahoyong biasanya upami unggal tahun itu sok aya kahoyong kitunya abis 2020 hayong iyo hayong iyo hayong iyo oh aya goals-goalsnya kitunya terus, tiap tahun teh upami tengzia atau pastina kitunya biasanya satu tahun sekali oge tapi urang teh kada aya goals kangge 5 tahun kapayun kedah kumaha jantan biasanya mah upami teh kacumponan eta teh tujuanna kapai tahun payun kendi ke tahun payun kendi tawa kada aya planning teh ya kak upami teh kacumponan eta goals nu tahun payun gitunya tiasa aya plan A plan B na ya jantan baga mung masih kene di tanggal 13 kitunya masih kita tiasa dirancang tahun mulai bakal aya tanapi bakal dihoyong di tahun 2020 jantan sumanget mah usahana mingkin gede deh kita atur nuna atau selubiung di media sosial TVRI Jawa Barat pamirsa punten tetiasa kaoskan sadayana kumargi esro barawar tadi anu baris kapidangkan ku reng-rengan TVRI Jawa Barat Kang Gumar sarang Teh Zia. Oke pamirsa orang ka Cirebon Jawa Barat ayeuna ieu teh PT KAI Daop Tilu Cirebon Jawa Barat mastikeun tiket kereta api pikeun anu pakan Cinatal jeung pabaru masih kene aya. Tiket kereta api kakara kajual 15% atawa 10.000 tiket kereta api. PT Kereta Api Indonesia Daop Tilu Cirebon nyediakeun 82.422 tiket KA pikeun anu pakan Cinatal jeung pabaru 2023. Kiwari tiket kereta kakara kajual 15% atau 10.000 tiket kalawan tujuan Jakarta, Jawa Tengah, jeung Jawa Timur. Dina nyangharepan pakan Cinatal jeung pabaru, periode 22 Desember 2022 nepi ka 8 Januari 2023, PT KAI Daop Tilu Cirebon oge ngajalankeun kereta tambahan Argo Cirebon relasi Cirebon Gambir. Sedangkan PT KAI masih kena nerapkan aturan Kementerian Perhubungan tahun 2022 di mana calon penumpang kereta api leuwih ti 18 tahun wajib geus vaksin booster. Di Cirebon, kontributor TVRI Jawa Barat Makmur Hamdalah ngawartakeun. Tina warta ngeunaan kareta, ayeuna urang nyali ieu teh wartana ngeunaan olahraga. Ieu teh tim angkat besi Jawa Barat jadi juara umum dina kajurnas angkat besi 2022 usia 13 jeung 15 tahun anu dilaksanakeun di Kabupaten Bogor Jawa Barat, ieu teh bisa ngumpulkeun total poin panggedena nyaeta 468 poin. Popsi Jawa Barat jadi juara kahiji tim poin panghadina dina kejuaraan nasional angkat besi U13 nepi ka U15 Piala Kemenpora 2022 anu lekasan dina poe Jumaah di Kabupaten Bogor. Jabar finish dina posisi kahiji kalawan total angka 468 poin disusul ku Jawa Tengah kalawan 433 poin. Posisi katilu Jawa Timur kalawan 408 poin. Kaopat DKI Jakarta 403 poin serta kalima Sumatera Selatan 345 poin. Gelar The Best Lifter Putra dina ieu kejurnas dicangking ku Jawa Barat Muhammad Januar Abdul anu makalengan di kelas 73 kg. Sedangkan pikeun putri mah gelar lifter terbaik dicangking ku Jawa Timur Amel Chandra Novitasari anu makalengan di kelas 55 kg. Pikeun posisi medali emas anu pangreana DKI Jakarta aya di posisi kahiji kalawan 8 emas jeung hiji perak. Posisi kedua dicangking ku Jawa Barat kalawan 8 emas jeung 8 perak sarta hiji perunggu. Katilu Jawa Timur kalawan 4 emas, 8 perak sarta 2 perunggu. Ahmad Wirahadi, kontributor TVRI Jawa Barat ngawartakeun.
Adina, kejuara naon oge tiya senyaking juara. ABG angkat atlet angkat beban. Angkat beban. Beban naon? Beban hirup. Beban hirup. Cara beban si teteh. Cita memang kudu semangat gitunya sadayana ngangkat beban gitunya tapi te beban tapi atlet tantosa pasti insyaallah nyaking juara jatah berprestasi kanggo Jawa Barat. Upami bade pakanci bae pabaru. Ombat tangtosta kedata kita luas pada COVID kene masih kene aya. Masih kene aya. Janten orang memang kedah naatan nu namina protokol kesehatan minimal ngage masker upami bade ka mana-mana. Upami Tezia, Pak Baru bade ka mana? Pak Baru sigana di bumi wae nya. Di bumi. Ya. Upami Kang Gumelar bade ngajakan pamirsa pakanci tapi upami bade ngiring kedah ningali heula cuacana cedeum atawa nepi caang. Mangga prakiraan cuaca. Perakiran cuaca mungkas kalawarta dina dagat ayeuna Sim Kuring Gumelar Wijaya. Oge Sim Kuring Fauzia Sahrulo ngaturkeun nuhun kana sagala perhatosana Wilujeng Enji. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.